Para sepukan awari sadayana sejadi pedar acara sawer panganten sunan. Hatur punten anu kasuhun bili kirang sepakados sareng mana sepukan awari sadayana. Patali sim kuring mesana sahli nanging imah hariring tami pamali haleang tami doraka ngawakilan ari sakuduna mbah pan papakah tadi tepikeun teh ku inung bapana dina panyawerannya. Aha, ngan beh dia kena mah sok diwakilkan ke tukang seni. Nah, gitu hari ku tukang seni pun masuk di hari ringkan. Mudah-mudahan baik. Sasirin sabenyerin. Tiasa jantan ilmu, jantan bekal kangge kasih kasep. Amin. Anu parantos sering sedihitan. Oke, iya teh namu ditek-tek hiji-hiji mah bawa. Mual angus lebih ke subuh. Ya. Kumargi ari sawer teh. Kembali tong ya pakai jeng cerik sakalan cep kalem. Ya. Di sawer dah mau dikeret deui. Mau. Si dikeret deui juga. Kapan dikeret? Baiklah. Oke, sumber tongkolong tinggal waktu seorang pedarwai acara sawer. Panganten sunat. Bismillah dah mulai wiwitan nyebat asma ninga pangeran. Bismillah dah mulai wiwitan nyebat asma ninga pangeran. Sejaknya tong harerei usup seteh pituah dangding hariri malaya mapana geur hideup kasep anaki. Ginanjar kawilu ujangan, ginanjar kawilu jangan, ginanjar kawilu ujangan. Sampun. Karunya budak seeleun sok bawa cengkat ya bawa cengkat. Sokan baik. Marukan erik di paehan bermana di sawet. Tena naon cep sok. Da iya atau jaga di dia. Iya. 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 Murang kali si tanah calik. Nye. Kumargi itu aya di nudi sunatan abdi bios lah. Kusuku we sunatananya. Aduh alhamdulillah. Duh alik curang cileng atau parkerisawe. Duh kini duci mata waki. Teteh, lamun budak sunatan beriapun celekia teteh kumarek rekumaha ayo mah. Duci mata waki. Ya mamana dipayun, mamana dipayun. Kembang. Ya inung urang. Hah inung budak sunatan sokan itu, tong protes. Kembang soca. Ulah nyusu, ulah nyusu. Bapak. Ngomong-ngomong nyusu, ayo nyusuan pada itu. Sereng ibu hidup deh. Tos di sepitan. Oh nyi, buat polotong gini. Ditembong ke. Singa tepung rahayu. Nih. Tiwancina nastiti
tatahari iin ditan nyorang laku hiru ya, ya bibi ya bibi ya usapan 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 tuh bi nah. Aduh kasepuah kalau bu usapan bibi nah kejong pamalipan budak sunatan bibi sing tepi bibi eh jika nu nafsun ku bibi teh kan itu usapanan atau biasa nu ya menjadi ke abdi jadi ngahegak di usapan ini aing mah ini jadi kubur budak kadung make nu ya budak sunatan aing mah sok usapan bi kalo kalo make hati tah gitu. Aduh kasepuah kalbu kasepuah sing tepis ngawisik diri ucap lampah paripola mangka hidup cing nastiti kasepuh praku mamula palias munasep baha kejeng jeb ya kebayang teh ieu lamun parawan umur 16 tahun we. Dek ngoros saweran rok nepi ka kana dada aing kahormatan neng sia teh diantep. Jok hok make lejing di. Langsung kidungannya mau baliknya. Kidung panutup rahayu panola balai diri. Sangkan kang putrawan. Jom murid pak ya panggil jom walu ya pak ya panggil jom walu ya dilan nyawer teh sakitu aja do budak sunatan mah toko batingkah loba tingkah mungkin siap mama ngajedok mama gumah sep bo sim kuring aya ide satacan ibu hajat ngawurkeun saweran satuju upami murang kali sepitan urang cekek heula ku tilu satuju kaluar ah tina kasenian nah budak ka beuki ngamuk tingali si teh da budak teh amek teh nyaangeun ka urang teh tomai kori sat tomai kori. Hayang uy. Hayang. Tingsok. Mama. Abi ngaraweulanya urang-urang mitemean ku sim kuring, urang bismillah. Bu siap, Bu? Bu sateca diawurkeun sok sing saha bae anu kaleresan ngais budak ulah milu molo nya. Isi murag. Hah? Titin ai maneh. Budak hayang jajan kana ka dibawa moro. Lainan ah. Hah? Teteh aman ya tehnya? Wah aman tuh nyongos kagali weh. Cek aing ge. Siap, baik. Punten, ulah ngiring malo. Malo. Aing ra balelo nampo budak sunatan. Budak sunatan yang karang ngeteng dia tuh. Paingan cek dokter cenah punten ya jahitan mau garing tilu tahun. Unggal nampo tukang warung rada herang. Siap. Kalah cak. Duh aing mah. Lain awur-awurkeun eta budak. Aing. Budak heulakeun. Koneng heula koneng. Ya. Sok munur bisi kakalai budak. Sok munur. Aing nyawer dituntut teh jiji. Ngaratu riweuh. Lain naon ku aing dibere koneng disangka budak kudu diasakan. Siap. Oke, neng tong lu. Aduh. Geus nyingsat deui wae. Eta rok tong luhur teuing, neneng sia teh. Budak sunatan karunya. Siap? Satu.
Iya bos sabar yakin dek dirinya. Bener dek dirinya. Oke, tetanggung jawab pun kakale ya. Dietang rugi katilunya. Ngajak dong atuh setek kela. Satu. Dua. T satu. Wah. Uing mah sabur malah karek. Anu milu moro sepedirmen. Sepedirmen. Oh, sepedirmen milu moro tingkun kokio weh. Siapnya? Ya. Oke. Iya denungan orang. Ya. Ngajak dong popoloto tuh. Oh nyanya. Siap. Ya siap. Tenang weh kalau. Siap. Iya teh. Saweran teh diawurkan kan setengah tilunya antosannya. Ya. Satu. Ih. Eteh. Siate piapikin lah budak yang murak nak kumaha. Kudu inget kernyana. Rek milu moro bener. Aing. Aing nyana reng hapranyu. Urang mah teteh kalina naon. Gero maroro receh budak kagale. Moa. Oh iya siap. Tempokan ya ku aing budak kagale. Urusana jeng bidan ya. Bira ku jadi kiret. Bira ku jadi kiret. Iya eta ti India di dieu. Nu ti India. Ngajadog sia tong pipi lu cok teu nene. Orek di dieu teh cenah mah. Dede uul. Satu. Dua. Katingali ku abah. Abi mah nyawer di jelekong, budak-budak kudu butuh receh ieu. Kolot tunggu. Ojo-ojo tuh karecet. Satu. Lain nana ku aing gawurkeun kan itu siapa kertuang biar kagagu. Ya, dua. Tiga. Wur awur awur. Di awur awur. Awur awur awur. Di awur awur. Awur kena kebamalati. Awur kena katina hati. Awur kena kebamalati. Awur kena. Anu teu kabagian ngacung. Oh, kabeh teu kabagian.